Isuk-isuk keur maraban hayam pelung, kuring nampa beja. Nini kuring geuring parana di mana? Di Raja Pola. Maksud rek ngalongok isuk-isuk di Bandung. Aduh aduh. Poe Minggu yeuh nyoo hayam ngabong-ngabong libur. Padahal mah bantuan itu si bapak keur macul. Ngabong-ngabong libur. Mohon atuh ah, meungpeung nuju libur ieu teh. Nyonyo hayam we. Atuh rokok aya, atuh kopi aya. Nikmat mana anu kudu didustakeun teh? Matak ieu we tiap mingguan oge nyonyo hayam. Aduh, hayam nama alus lah eh. Kasep. Gagah gitu kasep. Heeh. Rek dijual moal lah? Moal atuh. Puguh ieu ge keur neangan deui hayam. Butuh keneh ngan neangan hayam anu sukuna koneng, sugan boga. Boga teh di ditu anu hayam tapi sukuna nu koneng teh ieu sukuna teh koneng gitu. Anjing pribadi ieu dia mah euy, aing boga di mah. Aya wa, urang boga hayam nu sukuna koneng mah. Tapi wani sabaraha wa? Nu bener ieu teh. Bener. Oh, alus hayam oge sukuna koneng. Nya sok dibeli sababaraha oge asal anu puguh we bener sukuna suku koneng. Ah, sing sok sabaraha heula hayam mah aya di imah. Nya sok asal yakin hayamna aya, sukuna koneng dibeli 10 juta oge. Meungpeung karesep kana hayam tuh. Ieu mah. Siap lah, urang dicokot heula hayamna nya. Tungguan, Siap, sok. Awas mun teu dibayar ye. Siap. Teupa tos lami. Wah, tah. Aing awas mun teu dibayar aing. Tah. Ieu tingali. Hayam. Lah, nu ieu urang ampihkeun heula. Ampih jagur. Sok tah. Tingali tah. Tah, tingali ye. Sukuna Mana, Cing? koneng. Tah. Engko hayamna nu sukuna Sukuna koneng teh? Tingali koneng tah. Mana? Tah, tingali tah, suku koneng tuh, tingali. Ah, atuh ieu mah. Baris Emang semang ieu mah tingali salah tuh. meureun eta mah nu kieu atuh urang mah nu butuhna oge. Hah? Nah butuh nu kumaha? Ih, Apaan ieu tingali? Sukuna anu koneng. Tong sok mancel-mencel tadi geus wani 10 juta ieu suku koneng. Ih, sukuna anu koneng. Jadi ieu mah lain suku koneng. Lain ieu mah lain sukuna koneng. Ieu mah anggar we sukuna suku hayam Teu atau lain suku kumaha. koneng. Nah nu kumaha atuh we suku koneng? Apaan ieu koneng? Eh, tungguan, tungguan gerak. Kieu gerak urang contohan. Cicing tungguan. Teupa tos lami. Iya, nu kieu atuh. Tah, ieu nu kieu. Tuh, eta mah anggar we suku hayam. Lamun anu sukuna koneng kieu tah dibeli 10 juta oge. Boa egang. Di mana aya suku hayam sukuna koneng? Oh, udah butuhna ge sukuna anu. Ai sugan teh warnana nu koneng. Iya, nu kieu nu sukuna Wah koneng. jadi dijualna ge aing sudi teuing. Tuan teh oh ku aing boga pribadieun 10 juta. Ah, nyaho kitu mah. Capek-capek aing nyokot hayam. Dasar gedul.